punten bae ke Simkuring. Ieu demeh naon kitu? Simkuring teh sanesku tiasa, sanesku ahli. Ieu mah dumuhing pun incu ieu teh. Wirihna pun incu paratus dugi ka naon kitu? Niti wati nu mustahil ninggal waktu na anu utama. Gaduh cacarekan saurna teh. Upami paratus naon kitu dugi keun ka jodona ditikahkeun. Saurna teh. Hayang dipangkawulkeun cenah ku aki. Simpul tiasa kai deui asa punten anu saagung-agungna. Simpul ka hiji sanes ahli, kadua sanes tukang. Bilih dina katatana, bilih dina lagamna. Kirang sami tangtos moal sami. Simpul teh malam itu moal dikawitan ti. Awalna ieu mah bade nyambung we sakali manawi sareng marawih teu geumpeur teu demang tangguh ku saur budak sakola teh mah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Polis ese nurendeng Yeah.